Terus tapi eta mah cepetnya kitu nya. Udah eta mah tinggal ngabuang ka handap oh digawir. Oh, Gitu. Jalan ka urug urang di luar aya gawir deui nya, tengah-tengah teh jalan. Diserkeun ka sisi udah. Oh, Tiga Bulu, Tiga Bulu mah di mana? Jompang belah mana? Deket ieu urang mah laut. Nya, Tegal Bulu mah nya. Ayo Tegal Bulu nanti nu Paramon sama Paramon teh. Oh, dieu urang Surade. Sugaranten urang dieu nya. Jompang Kulon mah ieu. Itu atuh Paramon Jompang Kulon eta. Mana eta? Cipari. Dekat ieu nih, dekat Pasir Piring. Pasir Piring. Oh, Baik kamari kudu hujan kamari. Aya ge Cipari paling tinggal emas lain. Hah? Paling tinggal emas lain. Cipari. Heeh. Cipari mah heueuh. Tapi aya nama ditutup sih. Oh. Kunaon? Teu meunang kan mah legal bukan. Oh, tapi nya emas lain nya. Ah, tapi anu ieu mah ning aya we nu.